Patanda nomor 8. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Nemakeun wasra teh singkat adverasi. Dina dari simkuring baris ngadongeng anu judulna Sasakala Batu Kinyang Cinera. Mugia janten panggung-panggung pangbeberatan. Di antara sumamu jeung sadaran ada kecilun usul rumah. Kalah teh lembut cinera. Geus apal mah eta teh disebutna batu kinyang. Pangna di cinera loba batu kinyang sabenerna aya deulina. Ieu deulina teh. Baheula kaca mungkin ada hiji nagara nu kaasup kana wilayah kerajaan Pajajaran. Di sababutna teh nagara Beukeum. Hiji mangsa kalau kabeukeum budak alus. Raja lawanna akhir hari perwaya. Nu sababutna saurang nyaeta putrana nu jenenganana Putri Laras Pandanayu. Mengikuti oge selama sote pedah di karaton. Anjina kelahiran musuh di alun-alun Belanda. Kacidas. Barang apaleun yang jadi induk bapanan kan adik rajina geus kelayang. Katambah deui nagara geus kabukusu. Dina kulihin sama paran-paran ngajauh keberadaan cinta. Akhirnya, dina kulihin cileko. Lumpur anak jodoh. Sepucuk tanahnya sama wasa. Basa dulu sakabung. Belum ada sorak tanpa kenalan. Oh, nate. Nyi putri tekudu bingung, tekudu bingung. Adi mah gateanan. Patapaan kieu sigirang madenda nu aya Curug Cinera. Nadinya Nyi putri bakal jadi paeli-eli baraya. Segera apa? Cepet sampai cepet. Nyi putri cekat. Cerita ada lebat. Hatena masih yakin sagus menang rumah. Hiji mangsa nalihan wahana DPR. Caranya ngaguncang heran. Pun eta wahangan dipapan pikiran. Hatena ngarasa yakin yen eta wahangan Cinera nu keur diteangan. Akhirnya lebih kayak lucu. Lebah bahan anu datang ka tempat aya sauri. Sama-sama di jelokna ada mencari api. Mimpi lagi dekat eta sauri. Sesudah kajelok. Mimpi si api ditale. Namun jadi margalan tangan, aprak-aprakan nepi ka patapaanan. Sang geus ngarasa yakin dalam putri teh ngadengkeun lalakonan. Tini mimpi nagara dirumus nepi ka harta. Putri Laras Pandanayu jumalaan ancak pisan di selang penusukan Cipanon untuk oleh bere. Ingat harus rasa dipanggil. Ingat kalian bapak, ingat kalian cik. Ingat kehadirannya, anu saya dicacar bola bagi acara semasan. Mengikuti proses sedang lembut. Mana yang dari hujan. Bila mah lembut karena sakit beres.
cenah mimpi minta apa? Dina bagi debra berubah, dina bagi kamu jodoh, malah baca juga hendak lucu cina. Mimpi wajib luruskan, mudah masa. Ini apa? Eyang seperti sana. Dengan tempat nabida, anjing apa dari jauh. Putri harus ada baru untuk minta harus apa? Hati matinya, nenek yang merupakan mesti yang kawasan. Anjingah dan bapak buat masa dari sempurna. Mulih kajian mulai asal. Panji sama apa ini? Awal nama dapat lengi tanpa hilangkan arahkan. Lengi dari putri di bahu dua wangian menyambung sambil berjumpa. Kini dekat tempat apa putri bertensi kerajaan putri Mangku. Siapa awal banget putri harus pandang lagi dibawakan membuatnya sangat cair cina. Eyang bersedia lagi aku pertama bicara sakit. Kalau buah anjing lalu gak apa-apa. Kata mati putri sama pak. Ini ada yang berbeda nama lu. Kok eyang masih dari hati. Kesejudu bunda, kesemakasih enggak melepaskan. Putri laras pandai layu memaksakan batu hilang baranahan, cingarang dan kebabakan, keluar akhlak di ulang, mari bias di suci, nahra di warna padang. Nang kayungan malah batu, ngalaksa, mengalap mata, merapal sahujat cinera. Rengseng dan kaki, berapa harga sahabat. Telia lengit, tenunda ciri, tenunda tamat. Baranahan jadi batu harera, pabalapak tumpating salah, sapan jam balongan cinera. Malah